dijieun alat dioprek rakyat teh kadang-kadang diadu domakeun rakyat teh dimanfaatkeun rakyat teh janji emuruluk ka rakyat teh aku akan membela wong cilik aku akan membela wong lemah geus ngajedog ge jadi pamimpin eling ka rakyat lain cek abi cek nu lalajo tuh kadang-kadang geus ngajedog jadi pamimpin mah culang cileung neangan palingeun rata-rata tete jadi paranyang kokot ceuk saha nu demo demi Allah sareng sareng abdi abdi mah henteu ampun Gusti abdi mah pan ngadukung salira kitu Gusti mana cenah janjina ka rakyat da aing geus kecicingan patih dina mangsa ngeuyeuh dayeuh olah nagara cek baribasana hulu dijen suku suku dijen hulu demi nagara demi bangsa kaula patih usaha berkah itu berkah dia kaula neangan supaya kaula ieu nagara balik deui ka asal subur makmur kemari palojenawi aman santosa kareta jeung laharja yeuh pan maneh ge nyaho kaula teh meunang ganam ramo yen ieu nagara bisa waluya kudu ditumalan ku hiji jelema anu mana eta jelema teh kiwari geus beunang ku kaula ati ai nya eta ieu nagara ku ditumalan ku jelema anu mana eta jelema na geus beunang ayeuna patih oh leres saha sadeh ngarana ia jelema anu pake tumba ngarana si Bima gajahna Pandawa si Bima Bima si Bima teh ya bener ia nagara kudu ditumalan ku getih si Bima leres leres ngan kabeh nyaho yen ia si Bima hese di ala getih na laras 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 awah nu terak pakarang ka si Bima mesti cobaan si Bima dipencit parantos Gusti dipencit si Bima kulit na teas leuwih ti badak nya diragaji ragaji ngadon rompang dikadek ku bedog ngadon ngampul bedog nage ancur kusilet teh kusilet disisit ah ngadon dihakan silet nate ngadon seuri asa dikeleketek si Bima ieu mah dicobian dibom ku gas 3 kilo ngadon dileg-leg gas 3 kilo nate ngadon ngadon beledug dina beuteung aya ku kitu beledug dina beuteung teh ngagedean bakat ku kuat kadon teurap si Bima teh jarum coklat ke teneura ari eta keng si Bima di mana kaula meunang si Bima nya eta nyaho meureun aing raja ahli kimia dah iya ngabogaan racun si Bima bisa diracun ku aing nepi ka sarena raja kimia teh lah leres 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 mun di urang mah bos Dodi meureun nya raja kimia Kada ieu mah raja teh raja teh ahli kimia ieu mah raja teh. Kadua laboratorium. Iya. Boga laboratorium ieu mah jago ieu mah kana urusan kana obat perobatan mah. Nya obat kimia eksperimen. Iya. Kitu. Kumaha si Bima kumaha? Parantos dicobian ku ragaji gobet. Ha kumaha? Ragaji gobet. Iya. Kumaha? Ragajina jadi lemes anu tadina aya huntuan jadi lemes huntuna eueuh naon-naon meunang ngikir teteh kusimso we kusimso ngadon beak solar
di setrum si Bima kadon kosret setrumanana. Teuing si Bima turunan tina naon teh jelema da. Kudu kunaon si Bima? Cobi atuh kulan. Tapi ieu mah paralun anu kasuhun hampura anu ditedak weuning kalih nu ka pamrih bawiraos kaula teh sami henteu cicingeun. Teu cicingeun. Margi kaula teh parantos nguriling milarian dukun anu lepus, paraji anu sakti, paranormal anu luar biasa. Geus dicobaan ka Bah Amir. Bah Amir mah urusanana ngoperasi. Operasi cobaan si Bima operasi jauh teuing Bah Amir sibuk nya loba pasien Bah Amirna nya jeung dimodaykeun Bah Amir mah si Bima wawuheun batalit apa mana Bima apa ya Bima teh Pandawa nomor 2 Ayo kahiji tah nu kahiji mah janten raja kakasihna Yudhistira. Ari Pandawa teh? Pandawa teh anak 5 lalaki wungkul disebutna teh Pandawa. Pandawa. Hiji Yudhistira jadi raja. Wah, eta mah dicaci dimaki teh. Sabar. Bijaksana. Raja bijaksana. Kadua nya eta Bima. Katilu anu pangkasepna model abdi Arjuna. Nulalajo protes goblok teh ka aing. Udah jauh atuh. Sakieu gantengna aing ampun. Cek bapa aing mah. Nu kaopat dina anu kalima mah Kemar. Saha Upin jeung Ipin. Lain. Banting cek aing. Nakula jeung Sadewa. Nya kapung ayeuna mah kapungkur mah Upin jeung Ipin ngan geringan wae eta teh sajarahna mah tatanya we ka Bah Amir jeung Bah Amir teh genting aranna ulah Upin jeung Ipin atuh saha Atang jeung Ating ari Atang jeung Ating ngan mentret teh hayo nya ai usaha mah alus ngan mentret ganti we kunakula jeung Sadewa alhamdulillah nepi ka ayeuna cageun teh sejarah di mana teh meuni ngaco kitu asa eueuh dina bukuna dina wadah runta aing ngan teu sieuh nya tuluy ta eta Bima teh jadi tah kaula teh nguriling kaula teh penak sareng hiji aki-aki aki-aki leres saha ngaranna nya eta Lurah Togog Tejo Mantri. Lurah Togog Tejo Mantri. Lurah Togog Tejo. Oh si Ogog. Bener. Kumaha cenah? Ku kaula dipasian artos hampir kana 100 juta na. Si Togog teh leres. Naon Balaka Togog teh ka kaula? Naon bisa cara si Bima dipencit atau ketina di ala tapi si Bima kudu digebug heula ku hiji mustika naon ngaranna layang jamus kalimus ada layang jamus kalimus ada di mana teh layang jamus kalimus ada eta layang jamus kalimus ada teh ayana nya eta di Yudhistira Raja Amarta. Yudhistira Raja Amarta. Tuluy. Tah. Ieu layang jamu sekali musada teh. Teu tiasa dipaling. Naha margi ieu layang jamu sekali musada disimpenna nyata di saluran daging sajuran kulit.
saluaran daging jeroan kulit. Dina naon? Dina munmunanana. Dina munmunanana. Jadi teu bisa dipaling. Kudu diinyem cenah. Lamun diinyem dibikeun. Saha nu nginyemna? Hiji-hijina jelema anu bisa nginyem layang jamu sekalipun sada ngan hiji di jagat raya Pramudita. Saha Kresna Batara Kresna. Kresna anu bisa nginyem eta layang jamu sekalipun sada teh lintang ti Kresna. Apa mana Kresna? Apa? Kresna teh Batara Kresna nyata ti nagara Dwarawati. Wayahna maneh nyamar jadi Kresna. Nyamar jadi Kresna maneh wayahna inyam layang jamu sekalipun sada. Iya, sae pangan. Keur neungeuh si Bima anu ayeuna aya dina obag si Bima. Dikarem ku aing. Dicangcang si Bima teh dina penjara Gusti, dina penjara ku aing. Gegerungan ne ngapoe teh si Wawalek teh. Ya. Kalau kejo si Bima mah. Sakan teu make deungeuna. Hujan tuh. Hujan deui. Ada usumna. Dipiceun ka mamana ge anger. Sok nyuhan. Kade ulah di kolong panggung. Wawak dah ya mah. Seueur setrum. Tawa kadewe ke panggung. Penayagan ke hanyap. Jadi wayahna patilan senopati inyem layang jamu sekalipun sada. Paling tapi inyem heula saek mangga. Iraha kadah lumambah. Wayahna maneh jadi Kresna saek mangga. Aula bakal ngajadikeun Kresna nyata pikeun nginyem eta layang jamu sekalipun sada. Jigra ini bragra lumampah cukra lumaku. Ulah diisuk pagetongan saek. Rupina bade kekeun kaula bakal ngajug-jug nyata nagara Amarta. Bade nginyem sakalian maling layang jamu sekalipun sada. Make beungeut Kresna. Jigra ini bragra lumampah cukra muku. Hamit kaula. Bra. Lugan nilai ya lumunur wiwit nilai yang rana. Lugan nilai ya lumunur dan kira ingkang samya lumunur iya niraya lumunur wiwitin nilayang rana wiwitin nilayang rana bermios Gusti bro nilayang rana solalian solalik mudah-mudahan siapa munut giniluran, siapa nejak tinekanan cita-cita salira laksana Gusti Prabu. Ya nuhun, permios bra. Yudhistira
tempura eta layang jamu sekali musada rek dibawa ku kaula Yudhistira. Salse ayi ece tereg tas beres makulan ayi ges beres mari karaton ece tereg jongjon jongjon beren ece te bisa uprak oprek deui ari ges kia mangga salse meren ece te bisa merenan waan deui jeng si bebeb nya bisa video call ece te ayi nama jeng kabogoh ece nya bisa nyen status menai nya alhamdulillah ayeuna nama ece teh digawe di karaton ayi nya diangkat harkat derajat ece salaku kaum wanita syukur ece nya ngagebret hujan ayi alhamdulillah nu boga hajat karizkian mudah-mudahan janten barokah janten ciciren pinuhna ku rezeki amin nya sakecelak cai hujan cing janten rezeki anu ageungnya ayi amin amin ya robbal alamin. Heh itung-itung ngawayang dina jero akuarium we ayi. Heh da alam namina ge ayi nya leres urang teh moal leupas dina kungkungan kodrat irodatna pangeran sumuhun nya bi kodratillah bi irodatillah bi fadlillah wa bi rahmatillah bi idnillah sadayana ge karna anjeuna ayi samohon nya leres kedah kagungan kayakinan sagala rupa kajadian anu tumiba ka urang teh sadayana ge teu aya nu mubadir pasti bakal aya mangpaatna kanggo urang nya ayi kantun urangna tiasa bersyukur anu saageung-ageungna nya ayi samohon ulah arah subaha sagala rupa oge nya leres da geus ditakdirkeun ku pangeranna kitu sadayana oge rop naon teh heeh geus aya dina kungkungan kodrat irodat pangeran ayi sumuhun nya sumuhun sagala rupa oge leres ulah dibarengan ku arah jeung subaha ulah anu kadeuleu nu katempo nu karasa lamun teu jadi ilmu teh eta teh mubadir lebar rugi lamun teu jadi ilmu teh ngutumi baka urang boh cager boh gering boh untung boh rugi laras nya laras kudu jadi baga pangawasa keur urang salarea nya ayi sumuhun atuh ulah dibarengan ku arah jeung subaha da urang mah manusa la haula wala quwata illa billahi aliyil
daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kagungan pangeran ai. Laras. Cing ikhlas we. Cing ikhlas jeung rido, tanu hese mah ikhlas jeung rido na ai. Laras. Nya. Kitu. Alhamdulillah geuningan euceu ayeuna bisa digawe di karaton. Eta. Nya. Asa diangkat harkat darajat euceu salaku kaum wanita. Laras. Da baheula mah euceu teh henteu kieu awakna ai. Baheula kumaha euceu? Ayeuna mah meureun katempo ku ai awak euceu teh lingsing. Ayeuna mah patga. Nya. Baheula mah awak euceu teh pegang katungir-tungirna. Baheula mah awak euceu teh ngarang kebong dada ge jiga gamang. Ku begang-begangna ai. Dalamun ngaliwat ka tukang ojek teh euceu teh baheula mah tukang ojek teh boro-boro aya nu ngareret ai. Boro-boro. Nya ngadonceung ka recewis lamun euceu ngaliwat teh tuh si triplek ngaliwat kitu. Ka euceu teh nyebut triplek bena ipis bener ai. Tingku begang euceuna. Nya bakating ku begang. Tapi alhamdulillah ayeuna mah ai lamun ngaliwat ka tukang ojek teh cing sararuit ayeuna mah. Gandeng ayeuna mah. Gandeng ayeuna mah lamun euceu ngaliwat teh nya kamana bebeb cenah ka euceu teh. Nya kamana cenah ayang ka euceu teh. Da ayeuna mah awak euceu teh geus samohay ai. Naon samohay? Samohay teh seksi montok dan aduhai. Aduh da jeung nyana teh. Aya deui anu nyebut ka euceu teh bohay. Naon ari bohay? Bau hayam ai. Da eta we ngadu hayam wae euceu mah tuh. Nya alhamdulillah ai. Gedean belah kenca itu na kumaha. Nyai. Laras. Kitu deuleu ai. Mohon. Alhamdulillah ayeuna mah euceu teh. Kabeuli HP ge genep euceu mah. Meni tohaga. Nya tohaga euceu mah ai HP ge. Loba-loba teuing. Nya. Tiap saku teh eusih ku hape. Eta mun geus bareng disada kabeh ai aduh bingung. Bingung kumaha? Heuh da euceu mah loba kabogohna ai kieu-kieu oge. Wah, mah da euceu mah payu kieu-kieu oge ai. Saha? Aya kabogoh euceu di dieu aya? Hah? Kabogoh euceu. Lain ieu mah euceu rek curhat tapi tong dibeja-beja deui nya ieu euceu era. Nyai. Laras. Lain naon era euceu teh lamun dibeja-beja deui teh loba kabogoh euceu teh di dieu teh. Saha wae kabogoh euceu di dieu? Bapa Bapa Haji Ade Juasa Jusa. Apa? Nu boga hajat eta teh urut kabogoh euceu. Oh kitu. Nya marukana teh. Aingan atuh ngiceupan wae. Nya matak lamun euceu ngaliwat teh Ibu Hajah Lilis Susanti teh baeude ka euceu teh. Cemburu teh. Da meureun cembokur ka euceu. Nya geuda Bapa Haji Ade mah kasep ai atuh. Nya atuh. Nya sarua hayang euceu teh. Hayang kumaha? Heuh euceu hayang ka Pa Haji Ade, Pa Haji Ade ka euceu hayang utah. Rujit atuh. Nya alhamdulillah loba loba dulur, loba kabogoh euceu. Ulah dibeja-beja deui ayeuna euceu rek curhat. Moal atuh euceu. Lain naon era euceu teh di dieu teh komo aya Bapak Profesor Dr. Haji Suherman MPD. Aya. Calon anggota DPRD Kabupaten Kuningan dapil 3. Nya laras pituin urang langseb teh teh nya ai nya beres eta teh sepuh euceu ai ngadukung ku sararea nya ai nya sae euceu ieu mah euceu rek curhat teh ai nya sok nya euceu tapi tong di meja-meja deui ai era euceu era ai euceu moal tara cuih ka batur nya atuh omat nya ai era aya kabogoh euceu datang ka dieu nya Ustad Ayub. Oh, eta teh ustad-ustad teh urut kabogoh euceu. Baheula mah can jadi ustad nutur-nutur ka euceu teh. Lamun euceu mani teh noong ge kitu tah. Ceureumeuh kitu nya. Ustad Ayub. Marukana teh ceureumeuh. Keur ngora ai ayeuna mah oh. Janten ustad ayeuna mah janten Haji Doktor Ongko. Oh, nya. Nya. Bageur Ongko. Bageur Ongko Ustad Ayub mah ai. Nya. Nyarek curhat teh euceu teh ayeuna. Tapi ulah dibeja-beja ayi era. Euceu moal, kumaha sabaraha kali urang ngomong moal. Tara
comel model si Ilok. Gerapok sok ayeuna mah. Manya pan rahasia Ece ieu teh bener. Omat, omat ieu mah nya dodoy tong dibeja bae ieu Ece era. Moalnya, moal. Era ka bogo Ece baheula. Nya sok atuh gerapok. Bah Amir. Eta aki-aki teh ceureumeuh ai. Oh kitu eta teh. Heeh, teh aki-aki teh. Marukana teh nutur-nutur ka Ece bogoheun. Nya. Ka Ece teh ngawea we hayong ai. Padahal manehna teh boga wea. Kana tina nomor saha atuh teh? Teuy, ayeuna naleponan wae ka Ece teh, halo Bebeb cenah ka Ece teh. Bah Amir. Nya. Api-apina ka Ece teh mere ramutan ai. Aduh, mahugi. Ka Ece teh ngamahugina teh ramutan. Kadu. Nya jeung sireumna. Nya ka Ece teh Bebeb cenah kuota aya keneh kitu. Ka Ece teh tas Bah Amir. Halah, Bah Amir nya ge kolot ai. Wah. Goyangana ai. Bedas keneh Bah Amir mah baheula ge. Ah. Nya sagala gaya dipraktekeun ku Bah Amir mah. Aya gerakan entep seno. Aya atuh. Aya gerakan ajul gedang. Aya gerakan krecek marmot. Nya. Aya gerakan santok bogo. Aya gerakan golodog reyon. Nya aya gerakan kapal miring. Aya gerakan pos kamring kahuruan. Itu ajol-ajolan ai teh. Pos kamring kahuruan mah. Bari lulumpatan. Nya atuh dilawan ku Ece teh Bah Amir teh. Kunaon teh? Ku gerakan gereyem nilem ai. Ngajengkang teh aki-aki teh ku aing. Pasti atuh. Heeh. Make jeung aduh. Baheula ai teh mah baheula. Nya baheula. Sok atuh gerapok kenyalain. Ayeuna mah da ah Bah Amir oge luar biasa eneh Bah Amir teh geus janten kiai eneh Bah Amir oge ai. Janten sesepuh anu mah alhamdulillah boga panggung ongko. Tah ieu panggung nu Bah Amir ieu. Oh lain. Teu salah berarti nya. Heeh nyenyohanan Ece nya ieu nya. Nya Bah Amir nyenyohanan. Nya teu naon Bah Amir nya, nu penting I love you Bah Amir. Aduh. Nya. Alhamdulillah ieu. Ieu mah rek curhat tapi tong beja-beja deui ayeuna era. Kuduk kumaha? Aisyah naon goblok? Eta pok deui muntung. Tara ka urang deui atuh. Ieu mah era Ece ngobrol era aji. Lain naon loba ka bogoh ieu teh aji aya Ece. Moal ku aing mah mun beja-beja sok krapok sia teh. Moal kasurupan si goblok. Akan dicuri orang. Sabar doi. Akan dicuri orang atuh ceuk. Pok deui. Tong kitu dodoy mun jiga kasurupan ka Ece teh teu keur hayangna maneh mah. Da kasal atuh aing teh. Anjing kasar. Ieu mah baheula ieu Ece keur leutik nya ieu. Kumaha? Tapi ai. Ayeuna rek balaka Ece ai. Ih dodoy kitu ih. Dodoy ulah kitu tuh doi. Nya. Yang lalu biarlah berlalu doi. Keur pamajikan sia di gubuk batur mah tenang. Jangan lebay doi. Katak urang geuleuh ka si Heri teh kitu teh. Awewe lain hiji wae doi, tenang sinen aing aya dua. Pilih kumaha aya dua aya tilu pilih kumane. Mending lu tengah doi. Di tengah mah gadis keneh. Sinen aing teh aya opat jeung Lilis Sinawi, lima jeung si Yanti, genep jeung Bah Amir. Ya mah ieu nya rek ngomong ya Ece nya ieu nya ieu. Ieu mah baheula cenah ieu Ece keur di kandung ku pun biang. Yuswa 3 sasi dina kandungan pun biang teh geus dikantunkeun ku pun bapa ieu. Dodoh teuing. Jadi Ece kubrang ka alam dunya teh teu apa di pamenteu nu jadi bapa. Sabar Ece, sabar Ece. Geuna nunggeus mang geus. Umur 3 taun pun biang maot aji. Dodoh teuing. Pun biang teh ngantunkeun sauna teh kabentar gelap. Jadi yatim piatu. Nuju ngaramet. Di mana? Di sawah ngaramet mamanya di laut. Nuju ngaramet di sawah hujan ngaramet. Mode kieu we hujan ngaririnci kan ti beurang. Batur mah baralik hujan teh ieu mah nuluykeun hanca meureun ayeuna meureun butuh. Totongengan di tengah sawah.
ari gelap meureun asa ditangtang. Aya jelema tetongengan wae. Buledag dayi kun biang kabentar gelacung jurunganana. Nepi karenghek kun biang teh ngantunkeun aji. Jadi Ece teh yatim piano. Yatim piatu. Aya yatim piatu naon? Teu boga indung bapa. Tah yatim piano mah teu boga grup elektron. Ya tim piatu Ece teh ayi diurus ya Ece teh usaha usaha diurusna ku bapa Tarya kade sinagara eta teh ua Ece teh nya rek nyalonkeun deui taun 2018 ayeuna teh ayi pidoana we teh salarea nya ua Ece nya kade sinagara mudah-mudahan urang dukung deui ku salarea ayi eta teh ua Ece ayi eta teh nya bageur ka Ece teh song mere duit alhamdulillah hayang pangih teh song song nek Ece teh ayi nya Patarya alhamdulillah Ece teh ai Patarya merendak janten kade sibuk ayi leres Ece teh maksud kabur keur umur 8 taun teh ti bumina Patarya teh maksud teh Ece teh rek ka Kuningan teh dia teh kainya ngaliwat ka Cigeusik Rancak Keusik Ece teh kainya ngaliwat bari nyimpang ka babaturan Ece nya Ariki dinya babaturan Ece teh babaturan Ece hari teh keur panen ai Ece teh ngaliwat ka itu Garawangi Ece teh rek ka Kuningan teh kainya mapai-mapai nya ngaliwat ka Langsep engko nya hari teh keur panen inget keneh jam 4 sore meureun ai tak itu titupan goblok saya teh bisa kehujanan wayang aing mangening isuk nabuh deui sok belah dia tutupan deui teh base henteu aman heeh ai maneh saha nangtung eta teh ucing ucing sugan teh ucing harita keur jam 4 sore meureun aye eceuk keur leumpang teh na eta mah aye kurunyung teh aya lalaki tiluan kena motor nya Ece direjengan ku tiluan digusur kana tumpukan jarami. Gusti aing keur umur 8 taun geus aya nu merkosa. Diantai aing ku tiluan dina tumpukan jarami. Beres merkosa mere duit 1500. Ditarima we ku Ece tidak butuh. Dan nu hiji mah soek inget keneh aing. Duitna teh udunan 500 ewang. Ku Ece geus nu soek mah tepi ka ayeuna geus dilaminating Ece ayi nya nincak umur 12 taun geus diperkosa deui usaha tah ku supir angkot harita mah diantai aing ku genepan beres merkosa mere duit 60.000 alhamdulillah rada gede harita mah jeung alhamdulillah sagala Ece da mini-mineng teh Ece diperkosa ayi da eta we ku mineng-minengna Ece diperkosa hasil diperkosa teh kabeuli kontrakan genep ai usaha we eta mah lain diperkosa nyeta kitu ai kebon 2 hektar nya mineng da baheula hampir unga poe atuh ai diperkosa teh Ece teh eta we ku mineng-minengna diperkosa sapoe we eueuh nu merkosa ka Ece jangar kana silah teh ai lamun eueuh nomor kosa teh awak teh kitu tah. TTJ. Sakau. Nya tah kitu benerkeun heula Jang. Nya cilok tampil. Cilok tampil euy. Oh eta ilok-ilok teh. Tah jelema ieu kungsi merkosa Ece tah. Saha teh? Tah mah keiket. 5000 deui kurang ka aing. Terus tunyo. Aslina aing mah. Seuri pian lawan. Heeh. Baeud teh teu seuri-seuri. Si eta mah moal seuri moal lamun aya karesek ngapung ka kara seuri. Eta wae aya pulangan. Lain jiwa seni si eta. Lain jiwa seni eta mah jadi memilu ka tong ngadalang da aing ngabodor bebeakan teh baeud we aing geus tinggal leduk ka kana seuri si goblok mah
Amono. Gitu ai. Geus tong dibahas ai era. Lamun bos teh nyangut seuri si eta mah. Lamun tipi teh hurung seuri si goblok. Tipi ku dihurungkeun teh paremae nih. Padahal aliran. Tak itu ayi baheula mah Ece minang di perkosaan hati ayi. Tak ayi nama kaduhung nama geus kieu ayi. Pasti atuh. Oh, geus kieu ayi teh da baheula rek teh kitu kumaha Ece teh hirup di jalanan jauh ti ulama, jauh ti ustad. Jadi pasti Ece teh eueuh nu ngadidik ka jaring ngejap ngaping ka Ece teh. Ayeuna kaduhungna mah geus kieu ngan Ece mereka doa we ayi. Kumaha? Geun bae Ece rido jadi tumana. Ece rido jadi tumana. Nuburaong buntang wajab lain nama sawios Ece weh sawiosa Eceen mudah-mudahan urang dia mah ABG-ABG na nyata urang dusun tilu pangbuyutan RT 20 RW genep desa Cinagara kacamatan Lebakwangi kabupaten Kuningan khususna umumna urang Jawa Barat istri-istrina cing janten istri-istri anu soleha ayi. Amin nyayi laras margi da istri soleha teh luar biasa nya Pak Ustad Ayub. Tangtos. Pak Ustad Ayub mah apa kana sejarah agama. Ya. Istri salehah teh kana hukum-hukum agama pasti apal. Nya ieu. Istri salehah teh kumaha apan saur lagu ge Roma Irama dina laguna istri salehah teh ieu. Genah. Dangukeun geraya Ece boga HP ieu. Sok aya laguna. Nya paranti Ece senam. Sok setel. Nya. Nya Ece aduh dalang karunya kahujanan ieu bae ieu nya. Bae Ece. Nya geun bae. Karasa sia dadan. Nya. Ya Ece urang setel ye gira istri salehah ya ieu. Sok Ece. Urang setel dina HP ye. Setiap keindahan perhiasan hanya istri saleha perhiasan terindah. Wah. Tak iya HP layar jebrot di Nokia iya. Da Ece mah sapoe teh 7 beak HP teh. Nya tuh. Jadi istri salehah mah istri teh paling terindah ayi. Sanajan kaenahan alam anu katempo kurang boh lautan boh pegunungan boh leuweung boh sungai anu kadeuleu kurang kabeh di dunya eta kaenahan moal aya kabeh beak ku istri anu salehah ai margi naon istri anu salehah maka bakal tembus ti dunya nepi ka akhirat ai nya ai geura dangukeun nyerepna ieu tuluykeun atuh ceuk. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan selalu jadi hiburan. Tuh istri salehah mah ayi bakal jadi hiburan boh senangna boh susahna. Salaki rek boga duit, salaki rek teu boga duit, tetep ngabakti ngabdi ka salaki. Margi naon istri salehah mah boga keyakinan yen salaki teh pangeran di dunya ai. Nya. Moangung hak moal samplak anu jadi saroge, margi salaki teh nya eta pangeranana di dunya. Ari zaluk wa muna ala nisa. Nya. Itu ayi balik ti mana ti meni salaki boh balik kulin boh balik digawe teu kapangaruhan hatena tetep ngabdi dangdan bebeakan hareupeun salaki teh beakeun wadak teh keur salaki beakeun lipen teh keur salaki lain keur onangan wungkul lain keur kamol wungkul tapi anu leuwih penting anjeun salaku istri anu saleha dangdan geulis teh keur salaki. Nya salaki balik ti mana assalamualaikum dijawab ku pamajikanana waalaikumsalam panutan
brae panto dibuka, temongkeun paroman aroma rahmai, senyum anu manis termanis bikin kasalaki. Bari teteh pamenteuna salaki bere senyuman. Suntangan kasalaki teh mangga aa bade lebet mangga bade tuang heula. Sing seungit awak teh kasalaki teh. Bade tuang heula, bade eueut heula, bade ibak heula atanapi bade neng heula. Bade neng heula kumaha ceuk? Kurang kumaha? Bade neng heula. Bade teh tubruk atanapi bade nubruk teteh. Nah, eta teh. Nya. Tawaran salaki teh. Iya. Kudu wajib. Wajib tawaran salaki teh. Nya. Semangat. Semangat salaki teh balik di mana ti meni teh. Balik usaha. Lain ieu balik salaki di mana ti meni di imah cicing dina kursi. Bari cekal remote TV. Remote TV bari buuk cawig-wig. ITP eueuh. Belakeun ca udud suruh tu. Kalepus, kalepus we. Oh, cileuh ngagunuh. Kutang pegat sabeulah. Bari nyaliksi. Senal sisirangan. Nu hiji sapeutu buat nu hiji senal. Nya awak bau lalai. Salaki ka katrok pep. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Buka nyai usia we goblok. Dan tadi kunci kasalaki teteh. Berai dibuka telain nempungan senyum ngadon ke. Di mana wae sia Karman? Wayah ke kakara balik goblok. Ngusep wae sia teh ulis. Pagadagan teh balik-balik sia bau esen. Molor ka tujing lauk. Simut ku koja ka tu goblok. Kasalaki teteh. Nya matak pantes neng ibu salaki tebetah di imah salaki pindah ke lain hati dan gening di imah nagi gitu wajar salaki lamun pindah ke lain hati dan neng nagi gitu nya itu saja bener atuh lalaki di gitu gende goblok berkah irungna atuh lamun awewe hayang gelis merek cing gede duitna. Aye keur ngusup aya aye keur lipen eueuh. Nya tadi dia meureun sabilulungan antawis salaki jeung istri teh nyai. Paheuyeuk-heuyeuk leungeun pantai antai tangan harmonis teh di dieu meureun nyai. Semohon. Mudah-mudahan ieu panganten cing teras harmonis panganten teh nya. Da panganten anyar mah harmonis aye. Teu kudu dipapatahan deui dan dipapatahan mah panganten heubeul. Panganten anyar mah keur sakinah mawadah warohmah aye. Nya mudah-mudahan cing langgeng sakinah mawadah warohmahna nyai. Amin. Mudah-mudahan didoakeun ku eceu nya. Ieu urang setia deui yeuh. Repna ieu. Tuluykeun atuh ceu. Naha nya ewateun begere ka peuleum. Hayang ngium ditahan teu meunang layan. Salah mencet aye. Eta mah panati senam. Aya aye sakitu ya. Angkut buta. Ayeuna kakaragina. Ya sabar.
tong bikin aral aing gra. Adieu dulur. Ye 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 ye. Teu ngangerkeun kieu jang. Eta lencah burung. Cuma pengabaktus Gusti. Diterima, diterima, diterima. Calukan batur-batur. Oke, bos. Buhuk ini juga hayam pelung aja gitu. Cumohon apa itu gaya mohek teh ya. Mohek, cumohon. Calukan batur-batur. Oke, bos. Hey, my brother everybody. Come here. Naon come here teh. Let's go. Tengalalar gitu. Yee, come on. Komo eta. Kemari. Hey. Kesindang yee. Hey. Hey. Naon. Hey. Naon. Tayo. Nah, tayo warnana bet biru cing. Siapa belamun koneng lain tayo? Naon? Tayi. Cuma nyanyi naku. Bau atau? Kadie. Ada? Kadie. Eh? Mana? Kadie, die, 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 die. Nenawan anai sia. Hujan ke sumanget we. Cete burat menilunguh abong kahujanan melilunguh iya jing lunguh mah aya naon ieu teh Gus Gus gas Gus Gus teh diuk saya mah enggak abdi mah hayang di dieu Gus ya gunungan we sia teh Sieuneun. Naon si anjing? Urang aja nanaonan tunga jeungeul ka aing. Naon? Maneh tunga jeungeul? Ade Dani. Ieu aing nya. Tempo mata aing paling jeung jagi goblok. Teu pukul sebelah mana? Ieu di dieu. Oh di dinya. Heuh si patu. Si goblok ka dieu malikna. Ieu matana teu buku. Nyangakeun si mah pangabaktos Gusti. Iya bae dieu. Oh. Nyangakeun si mah bae. Kurang kene. Belah kaca ka detik belah kaca. Belah kaca. Tah, eta pas. Eueuh si saha bleguk. Matana jik teh. Aya pikir saeuna oni teh Gusti. Eh heula. Oh simuhun. Kita nyero. Ka mana we nya ngareupna teh tu? Mau balik aja ah. Parmios mau balik. Abi mah kumaha ieu we, hayo. Ikal lalelang.
kenangan atuh. Kenangan kesurupan. Wah, Haji kacau. Naon? Datang sieu mah kacau, Haji. Mau paling suka teh mau datang Bro atuh aing. Kacau kumaha si eta? Aing teh nyaho. Budeg Haji. Buat ieu cakur. Nyaho aing ge budeg Haji. Aing ge sok lalajo dina YouTube. Aduh api-api ngalamun. Padahal cerita mah ngaguru teh jaru cerita mah. Aduh api-api. Budeg aing nyaho juring aing ge. Kita nanyakeun ka aing. Saha nu maot Aji? Nyaho anjing nyaho. Aduh. Hujan gede gitu kepengaruhan tuh. Majar teh teh hujan gede tapi usadaan aja. Aduh hari-hari we. Aduh, bapak mana maot? Aduh, ubaran atuh kututut. Aduh ya anjing, hakan geus tutut jeung balongna goblok. Geranya majarkeun aing bohong. Kan. Nyangakeun simah pangabaktos Gusti diterima. Ulah tuh. Cek aing oge anjing. Budeg. Tong dijawab Gusti percuma, mending meser obeng. Geur naon obeng? Rajok jelina tuman. Cenah gebros. Yang akan sema pangabaktos Gusti ae ae ditarima naonana iya. Aduh kita nanya kaeunya merong gaing ning teh tah ye geuna nempo geuraing merong geuna iya merong geura sia cek aing oge nya aing mah nyawan merong gaing aing teh asa kelaju dina YouTube an. Sungut bubang kayak gini sete, nggak segala bok pake, insya Allah, insya Allah. Aduh, ngajar teh insya Allah kalau bok pake mau balik aja yang cukup belum. Kulan teng ngomong. Kulan ya tuh. Jo kulan nih sete, tak kudu kudu ngomong dengan kirim kusata. Hakan aja. Alhamdulillah ya Allah. Naon? Geus lohor deui. Si juring. Aing mecus di sanga bedug. Luka nilaya rumundur miliki nilaya eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma ukur wawayangan bae ragataya pangawasa anak mun sok kasasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan eling Papa Prof.
Suherman kumaha damang Salah satu